Bos. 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 Udah. Ya sampai. Oh. Nepi ya teh? Nepi atuh. Urang neangan rumah teh ya. Aduh. Ya, oke. Iya di mana ieu? Iya, teuing urang ge daerah ieu teh rada bebeja heula begitu. Urang kanu warga di dieu palih dieu sigana teh. Siap. Sigana urang milariannya. Oke. Kade nyasar iya lah juga kamar ya. Aman ya, aman. Oke, aman. Ai, geus kolot ieu mobil teh. Bos, bos. Bos, tolong bos. Tanya bos. Panas, aduh, panas bos. Ieu teh kumaha parkir teh ka dinu kangrin kieu deui. Oh, iya aya teh. Heran deh kayak si ayah deh kak menang supir si ganu kieu. Kata bisa parkir acan yang tempat parkir. Kalem bos. Masuk bos. Masuk bos. Oke, hidup bos. Saya dicarikan. Iya bener sesuai anu tadi aya dina Google Map nu kurang ditempokeun di jalan. Iya bos. Siap. Mana itu dahar sing gede atuh. Ieu sakeudeung gede. Dikeun. Rek bulan Mei Agung. Dahar teh sing gede pisan heueuh. Kasep. Aduh, karunya aing. Naon? Mau dijual? Ai maneh boe dan. Dijualeun we di dieu mah kabeh oge. Sing sabar we. Nomor rontok ya. Waalaikumsalam. Ya gimana? Banyak atuh. Mampir sini. Ya. Gampang harga mah. Bisa diatur. Ya, siap. Banyak. Oke. Sip lah. Oke, siap. Ya, ditunggu. Kayak milioner aing ya. Dan si Burhan 5M. Dan si Mahmud mau di Arab genep M. Dan ya domba 1 juta, 2 juta, 100 juta. Wah, aing 1M ya loba ya. Main nandingan orang ya, main meuli ecek-ecek. Tajong aing. Wah ya. Lancar lah pokoknya mah usaha aing ya anjir bos markum gitu loh. Barokah deh aing kaya adek eman suka nih aya nu meuli atuh ye di mana di Australia atuh di mana di Amerika kitu nya meuli ayeuna teh Ieu maneh di sini. Stanuk opat. Aduh, pada mah teh unik kitu do mah teh dijual juragan kumaha. Pemikiranna pada mah ieu bisa jadi viral ya do mah kieu. Ini bos tuh tingali ieu domba hungkul. Bener teu? Tapi bener tapi yakin ieu tempatna ieu anu ngajual harga miliaran teh. Iya dong. Iya, mereka kurang higienis ieu tempatna ge aduh ieu si ayah lamun nyakuin kumaha. Udah. Jadi empang ausna teh ieu terkenal ya. Terkenal ya. Nah, sadunia terkenalna. Iya. Itu di domba teh cikarek mau domba eta mah gangdanan karar itu. Wah, bahaya ini
juragana bos. Oh eta juragana teh. Yakin maneh? Tinggal di dangdana mah. Jika raja judi deh kayak mah pemain slot merenang. Yakin kade hayu urang tanya heula atuh salah. Coba. Tukang naon itu. Pakai payung segala ini jahat. Bener eta mah rek minta sumbangan gitu euy. Punten. Hah? Mangga? Aduh. Si Bos ya. Mana ya? Bos. Bos naon? Iya, abdi teh bade milarian domba ieu teh kanggo kurban. Kumaha laras dieu teh ngicalan domba? Bola dangdana meuli kararieu. Aduh, naon aya nu salah? Hina bos, hina ka urang. Aduh, oh bos itu teh. Iya dong. Teh nyakeun urang Rek naon bandar ka dia? batubara ti Las Vegas, rek naon? Jangan domba atuh mah nya neangan Kurban teh rek ieu minta sumbangan urang ka dieu teh. Bener pisan urang diledekna teh. Ini gaya-gaya kieu bos urang ieu teh kieu oge. Urang mah kurang yakin kemaraneh teh dangdanan kararitu rek meuli domba. Emang sanggup domba urang ieu hargana geus MM-an ieu. Ekspor malahan mah ke Amerika. Pal teh Amerika? Belum tahu siapa saya sebenarnya ieu. Ini bos kieu oge. Nanti kita buktikan sajalah. Pokoknya saha urang teh. Buktikan bos. Siap, saya dibuktikan lah hatinganan ieu duit geus miliaran kieu. Mana duitna ningali? Akeun bos, akeun. So, semongkeun. Tinggal huan duit bos. Waduh. Goblok lain aku aing eta mah teh mah kudu ukuran si Aep euy eta kieu mah. Aep. Budak. Aep. Gan. Tuh benernya tadi cek urang kawayan yang rumah. Cenah aya leuwih na euy jang main salah teh. Urang nyamperkeun heula nya, da bareng. Gan ka abdi. Kan? Nah iya tadi perasaan rasa di dia suaranya teh. Aku asupan tumpukan durukannya. Wah edan juragan teh. Dia tehen aep. Aya di mana asupan tumpukan durukan. Di kata. Ya aya naon? Aya benyeting di mana sih teh lieur aing mah. Di kelas asupan teh kita bisa meyakinkannya di nanya GRW iya jangan budug pokoknya bere nu budug ya oke siap pasti pesan kabin bener juragan ya juragannya juragannya ya iya gitu bos asa gaya aja ayo tuh kan saya kumaha eta payung perenan gerak lah panas ieu Siap bos, siap. harerin Ieu domba ada lagi kumaha bos? Iya yakin, iya udah mah berkualitas tinggi. Palutik bos, palutik. Atuh. Palutik bos. Lima para hobi spesial. Rek domba nu kumaha? Rek nu montok, nu kuat, berenang beda-beda harganya teh. Pokoknya mah uing mah yang kualitas terbaik kan pokoknya mah. Terbaik itu kela ieu berenang 100 juta, tah ieu nu montok 120 juta berenang. Balik dia kan. Nah, itu cuman nu kumaha? Iya mah itu tukang domba teh. Sok Mau atuh duit. Nya eta uing teh ieu teh. Si bapak tadi. Itu mau duit cash pokok tinggalin di ditu dina kursi. Kayak gitu BPJS sudah nggak bisa make BPJS. Oke. Cobaan BPJS. Heeh soalnya ieu maknya ieu kualitas dunia siga kieu domana. Tah mah jauh ieu mah bisa teh tukang aya nama mangkat tiasa teh lamun nganggo BPJS ieu kanggo PCR ieu doma ngagaleuk. BPJS kumaha itu maksudna? Itu make BPJS kan uing teh moal duit cash beneran ieu Wah teh. edan anjing. Mahnya ya meuli domba ku BPJS. Aduh. Juragan aing kumaha beureuh ki? Kan di kota mah kitu meureunna. Kumaha gesek-gesek ku kartu gesek. Ya saya kusarangan kenal yang cadukna ieu sudi ah. Aduh, bener ieu mah lieur, ieu mah teu modern tukang domba. Ini perusahaan teh macam apa ieu perusahaan siga kieu? Teu bisa digesek ieu. Mau seberapa eta? Siap ieu ada 5 juta mah urang DP-an lah mah gampang ke balik deui ka dieu nya. Pasikeun oke. Urang geus rek ieu mah nya. Ieu DP-an heula we kapan aya 5 juta urang minta kualitas domba anu terbaik nya di pabrik ieu. Siap. Pokona mah awas ulah mau ngecewakeun nya. Siap. Beres bos, beres. Ayo.
Asik euy, aduh. Main sholat ieu mah asupna ka urang mah DP ieu mah. Goblok. Nah goceng. Buah edan, hanya DP domah goceng. Aing pede domah. Coba nu goceng kieu mah nya. Kan bos naon model gitu. Tuh, sore euy. Mere duit can aya kan ieu. Aduh, mobil uing tingali balak ieu, Sultan mah bebas. Saking kuloba mobil teh kaurus. Nu ngelapan we lah loba ieu mobil mah. 2 kilo kitu euy. Ada tukangan awan. Saya teh geus beres acannya euy. Nu rek nu di domba teh tadi teh. Nu minta sumbangan kitu eta teh. Sore dieu ka dieu wae saya teh mere duit. Awas tukangan awas. Awas eta. Ban. Awas. Duh, rek kita. Den. Kulan Pak. Pangnyorotkeun Mang Aep, Den. Geus sore kieu can aya ka dieu. Oh Mang Aep. Siap Pak. Pungana teh hideng aing. Mang Aep itu kemarin misalnya si Bapak. Oh nya, ieu urusan domah teh geus. Aep. Siap juragan. Kadieukeun. Juragan tuh. Tah. Udah bungana si bos ontoh itu kan goceng 5.000 coba Gelong. tipu lah. Bos. Mantap mana bisaan euy. Sakarun mana pinter. Ieu mah jam urang nya jam Jam mana ya teman cek tadi sama ada tukang ieu atuh tukang mintaan sumbangan. Begitu. Lu alus mah. Mantap mana? Adek. Geus bawa ka duan kan itu lah. Udah, usir. Oh itu. Heuh, ka ditu lah bikin. Heeh, Sungnya bikin ya. Pintar mana? Lila ieu teh nya tukang domba teh ka mana deui? Tarungan heula bos. Sabaraha jam ieu mah? Ini teu balik ieu mah. Can lihat kamera ka jero teh. Bos, ieu domah teh bos. Ieu. Dedena domana da. Goceng, ieu kurang dilakban. Neng asa kualitasnya. Lumayan bos. Ya, karena nantinya tadi artosna nya. Oh. Oke, satu nun. Bos. Wih guys. Jelema beunghar teh aneh deh kah. Beunang ditipu ku dewe ku duit goceng. Sugan we atuh domah teh lah rek badak rek leutik nu kumaha ge keun bae deh kah. Aneh eta jelema beunghar teh bodoh. Bos, domba ya. Ayo dieu. Menang bos. Domah berhasil domah teh. Hasil dong. Mantap. Iya tingali tadi. Mantap mah gagal ieu mah. Tapi aneh bos euy. Mah. Tuyak-uyak. Hah? Tuyak-uyak gitu jadi kita di tata. Kabungkem ku karung berenang. Teuing bos. Riksa bukan. Baca wae ayeuna. Riksa wae geura bukan. Kayaknya mau bijikeun geura rumahna dari kumaha. Bos, tingali bos. Anjing. Hah? Maknya domah teh siga kieu. Bener ieu mah juragan semprul dewek ditipu. Mana lain pariksa heula atuh tadi teh di jalan. Langsung Aing digigit, kumaha bos. ka si ayahna. Aduh, aing katipu. Teu balik mereka boga supir teh. Apa bos? Bos lu kieu bos. Gagal, ieu mah gagal. Bener rek kurban teh. Mau jadi ieu mah semprul.